Lamun orang ngadengi ibadah, ngadengi suara ibadah, ayah ajan, dek, Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung terenyuh di hati orang. Aja, Allahu Akbar. Gegeran orang kacai, kejebur, mandi, wudu, beres wudu, langsung ke kamar. Hes. Ngadengi ajan, langsung orang sholat. Karasa urang teh sebetulna kerji berjiwa waliyun min auliyailah, jiwa urang nu menilai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala bi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim balil insanu 'ala nafsihi basira al-ayah. وقال حبيبنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم كفى بالموت واعظا الحديث المكرمون para kiai, para guru-guru ngaji anu kusim kuring dimulyakin pisan. Wabil khusus keluarga besar almarhum almaghfurlah guru urang sadayana di dieu Abah Haji Khotib. Teka kantun ka guru urang Abah Haji Abah Abdul Karim. Kula masuk nyebut nama Karim. Nyana ger di Cilongok kura karak lahir. Nyana ger di Cilongok kula karak lahir. Olot berarti nyananya. Olot berarti. Mang Karim, tapi kula bari ngeuleuh tadi tengat. Tengat ngan henteu semangat kulana. Sebab kajeuleuna susah. Kula mah asal sasalaman jeung susah sangat. Mang Karim, alhamdulillah kapanggih. Teka kantun ka babaturan sim kuring anak almarhum almakullah Ustad Kiai Fakhrul Roji. Pake kacamata bae ngeuna kuari teh. Geus rada lamur meureun nya. Hah? Olot, olot. Kula babarengan jeung ngeuna teh sok masak jeung Mang Fahru di Cilongok. Goreng geus kolot di lomba eta. Tereh bae kitu nya. Ulah. Aya Mang Tajuddin, Ustaz Tajuddin di sepatan oge hadir. Teka kantun deui ka keluarga nu tos memberikan sambutan. Ieu jelema deui. Ieu. Asli Tangerangna tah mah. Beledak-beledak bersambutan. Dari karasa Tangerang nata mah.
menu sambutan ti alumni tadi gaya-gaya calon wakil, calon lurah. Kurang doakeun para kiai mudah-mudahan dipanjangkeun umurna, dijembarkeun rizkina, dibarokahkeun ilmuna. Aparat pamarentah nu kusim guring dipikah hormat pisan, khususna ka Bapak Lurah cina tadi hadir. Aya oge Bapak Wakapolsek. Bener tante ye. Bener. Lurah polisi masih kene daek ngariung. Jauh kene ka kiamat. Jauh kene ka kiamat. Mun kiai ngariung teu aneh, lurah polisi ngariung. Luar biasa, angel keneh ka kiamat. Tenang we geus, nu jomblo tenang we lah. Hadirin jamaah haul nu kusim kuring dipika cinta, sakumna mudah-mudahan urang sadayana dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Langkung tipayun sadayana puji kagungan zat anu maha suci Allah Rabbul Izzati. Salawat katut salam urang limpahkeun ka panutan alam Nabi urang sadayana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dina peuting ayeuna sim guring tiasa silaturahmi ka kampung Blonco. Dalam hal ieu ka bumina guru urang sadayana almarhumullah. Kabejaan kula waktu mautna, waktu nujuhna, waktu matang puluhna ngan karek bisa ayeuna. Mudah-mudahan baik silaturahmi urang dicatet ku Allah Subhanahu wa taala. Abah Haji di dieu Abah Khatib keur waktu di Cilongok kula can lahir berarti. Nyana zamanan Bang Haji Yasin, Bang Haji Ama Haji Ating, bahkan nyana ngajamanan kejeung Ki Tur Mudi. Mawatna umur berapa mawatna? 80. Olot mah. Olot. Kula 23. Man seri sih. Kali 5. Bener dit. Ya Allah, urang doakin heula moga-moga Abah Haji dihampura sagala dosana, diterima amal ibadahna, ditempatkin dina rahmat Allah Subhanahu wa taala, jeung urang dorong anjeunna supaya mudah-mudahan jadi ahli syafaat. Laju urang di ditu mudah-mudahan disapaatan kumanehna. Amin ya robbal alamin. Henteu kudu hese urang. Atuh aya kiai maot doakeun ku urang. Dukung. Dukung supaya jadi ahli syafaat. Tapi lamun kiai hirup keneh mah ulah didukung supaya maot. Blon. Asal lagi mau urang doakeun terus supaya naik makomna nyana jadi ahli syafaat. Nah urang mudah-mudahan menang syafaat di mana. Nah beres urusan. Ai kitu mah ieu mah tabatur kula ube. Kan bingung deuk ngadukungna ge. Deuk ngadukungna model ayeuna di Tangerang kan rame rek calon bupati. Kira-kira pielehen didukung. Ya siap-siap jadi hate kos itu mah. Hayu lamun kira-kira pi menangin urang dukung. Hayu ge kiai-kiai ukuranana
aya gede harapan jadi ahli syafaat, dorong ku urang, urang tinggal ngamum ka manehna, beres urusan. Nyana ka sorga, urang ka sorga. Amin ya Rabbal Alamin. Kiai na ka neraka, ulang ulah ilu. Gara-gara gula di jero majlis diajakan ngobrol bae. Jadi hawana yang ngobrol ieu mah jadi tadi diuk di majlis ngeunaheun biasa tak mangparu. Ngeunaheun majlis. Ulah dibongkar lah. Salah dibongkar. Cenah yang ngomong doakeun hayang kabangun majlis. Ulah. Ulah. Itu boga duit mah. Pan bongkar-bongkar mah. Bisa ngabangun deh itu. Blon. Ulah, ang paru ulah akan dibongkar. Mun duit tadi saya karak bongkar bere. Aik kitu ba. Can aya duit, ih majlis goreng, ih ngeunaheun. Nu mantek teh dibongkar ngeunaheun di karasa. Kumaha bae atuh carana lah. Ya Allah, ya Rabbi. Ngan jelas karasa mungkin ribuan, mungkin jutaan ilmu nu geus kaluar ti mulut guru urang sadayana. Sehingga teu karasa jadi hiasan-hiasan anu niiskeun kana rohani. Mantekan tadi eki pasangin deuk dihirupkeun cakula-ula. Cakula-ula tuh. Sambil tahlil kula memperhatikeun jamaah, mana coba nu kesangan. Nu di jero lantaran kieu kabeh eueuh nu kesangan. Eueuh. Batur kula doang kesangan. Batur kula tah. Laknatullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Rabbi, hadirin jamaah rahimakumullah. Di awak urang aya mata, di awak urang aya celi, di awak urang aya irung, di awak urang aya sungut jeung anu lain-lainna. Lah make bahasa pelonco beulah nya. Tapi ke kos kita sambutan sedap pulang warga-warga kayak kedap. Gue rasa kepeng sok dirita sambutan di angisi acara di orang-orang serem lah gitu kos kuburan Cina. Karena kok ngomong aja jengke mah ya kula lah asal lembur sorangan ini bodoh ting dekahartin deh itu sebodoh ting lah. Taye mata urang loba ngabohong, celi urang loba ngabohong, irung urang loba ngabohong, sungut urang loba ngabohong. Lebah mana bohongna mata, iye ping jelas ping lebah mana ngabohongna. Iye oren. Oren itu bahasa kuari, bahasa kebahalan nana ya oren. Semuk oneng. Semuk oneng. Cek mata semuk oneng, buktinya semuk oneng. Lebah mana bohongnya? Kok mata sok gak bohong? Jelas. Oh. Cirikan kurang mata gak bohongnya. Nalika orang manggih nu resep sanajan jore disebut gelis. Betul? Manggih nu gelis ku orang teresep disebut jore. Betul? Komo mudah modi nu keur bobogohan mah. Kan manehna ngobrol pahareup-hareup ka jeuleu, katempo, katingali, kelihatan. Puguh kabogohna pesek. Disebutna, kamu mancung deh. Bohong. Bohong mata. Bohong mata. Ya Allah ya Rabbi, hadirin jamaah rahimakumullah. Jejelean mata eta aya nu ngendalikeun adalah resep. Nalika timbul resep mata akan berbohong, bakal ngabohong.
Ya Allah ya Rabbi. Sok ayeuna budak narora kuari resep motor Vespa. Sok nanarik botol aqua. Cek manehna bagus ieu motor. Karena naon? Resep. Berarti mata ngabohong karena didorong ku resep. Ila hadirin jamaah rahimakumullah, sing hade mata-mata ieu loba ngabohong. Kos awewe. Awewe kasalakina, ibu-ibu kasalakina. Puguh salakina henteu kasep. Kulantaran rajin mere duitna. Kumaha ngomongna? Papa ganteng deh. Dek kumaha ganteng na kos belut buku. Celi sarua kene celi, celi urang teu loba jasa bohongna. Ya Allah ya Rabbi, lebah mana bohongna celi? Jabuktina jelema ngomong A kadenge A. Buktina jelema ngomong B kadenge B. Ngomong C kadenge C. Oh, lain etana, tapi buktikan ke orang celik orang. Nalika ngadenge suara jelemaan dipakai ke resep ke orang. Bebene. Bebene, orang resep jasa kawe tersebut. Nyana nyanyi di sisi orang. Bulan. Kumah ngomongna merdu amat. Puku kok sekali gerombeng. Karena naon resep. Berarti celi urang teh aya bohongan. Irung aya bohongan. Irung bohong. Pancene eta ngambeseungit ka ambeseungit bau ka ambebau. Ya. Yeah. Lebah dinyamah tapi jajal lamun geus ditunggangi ku resep. Contohnya kajian orang sebutur ke bogoh ini. Orang gak panggih jengga bogoh. Sengi. Padahal bau kelek. Sengi. So karirin jamah rahimakumullah. Jajal-jajal orang gak pamajikan orang. Di pamajikan orang. Set, pakai parfum, ces, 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 karena geus hilang rasa resep karena jadi pamajikan, moal di alam. Pamajikan, seng lewat, yeah, parfum baik duit aing beak. Karena non geus hilang rasa resepnya. Tailah, katakan sing hade, mata urang, celi urang, irung urang, sungut urang, kabeh iya urang dipinuhan ku kabohongan. Lais usaha atau nus te pernah bohong, nu te pernah bohong mah adalah jiwa urang. Sabatan, tenang kopi tenang, goreng cawan ayah. Pahit bener kopi, pakai gula tu. Ah bener bener pahit, bener ya. Eh, itu dah anda tengah kopi ya? Tepengar, senang meli sorangan be. Ya Allah ya Rabbi. Barokah tu, terbarokah beritnya. Emang rokok mahal ini, insyaallah. Berapa puluh ribu ya sakit, kusyuki mahal. Tapi ayah itu budak santri ngarokok. Ayah gambarnya pos gambar awi itu. Dokon naon ya itu ya. Kan hasepnya tenging gitu. Bau itu. Dokon naon itu ya. Gicok. Gicok. Kita, mun kebal-kebal ngarending juga kita. Hangit itu. Tapi heran santri mah
badanku Gusti Allah sungutna geus diotomatisir. Satim. Eueuh nu teu ngeunah ngeunah kabeh. Ngeunah kabeh jeung herati santri mah teu daekeun kana gering. Santri mah ya Allah ya Rabbi. Geuna mah teu ngarok teu dahar, heh, ngarokof. Hayu mawakeun susu, inum. Mawakeun kopi, deuk, inum deui. Hayu mah sprite, inum deui. Hayu mah cai kulah, inum deui. Tilok muriangan ka nyohan pae weh. Tapi geus di imam aku mah geus bateran kieu mah. Di hadapan kula tadi aya samangka, aya kopi, dihitung-hitung, nyambung teh ya samangka jeung kopi. Komo Mang Tajudin mah teu babaturan kula. Din, eta Allah beuteung. Beuteung geus. Ya, alamatul maut terus itu. Ya Allah ya Rabbi. Neu teu bisa ngabohongan mah jiwa urang. Jiwa urang geus teu bisa dibohongan. Kajen kemudian ngomong kakalir, ngomong kakidul, tetap anu menilai jiwa orang. Pang adil adilna hakim nu aya di seluruh jagat adalah jiwa orang. Mantekan, lamun ku orang dibenahi jiwa orang, dibenahi jiwa orang, set sampai rapi jiwa orang. Maka bakal terdidik awak urang, sanggeus terdidik awak urang. Gih, di dunia ieu moal aya nu kasep, moal aya nu jore, moal aya nu geulis, moal aya nu jore, moal aya nu sugih, moal aya nu susah, moal aya kiai, moal aya jelema nu bodoh. Karena naon? Jiwa urang geus terdidik. Karena jiwa urang lah anu menilai. Nupang adil adil na tim penilai. Sok para hadirin jamaah rahimakumullah. Lamun urang ningali makna hukuman make mata. Ie dandanan seperti ki batur kula pasti nyangkana ustad. Betul? Ustad eta kajen kumaha ge. Tapi tilai ku jiwa bapak. Secara rohani anu pang jero-jerona pasti bapak bakal ngomong kieu jelema kos itu naik ka panggung. Ilah hadirin jamaah rahimakumullah matakan Nabi Daud alaihi salam dumadeus ka Gusti Allah. Gusti, Gusti, kula hayang diinkisapkeun, hayang dibukakeun, mana jelema nu pang adil-adilna? Mana jelema anu pang bijaksana bijaksanana di zaman kula bae ieu. Cek Gusti Allah Subhanahu wa taala nu bijaksana, nu adil, nu menilai kabeh ge aya di jiwa masing-masing. Mentekan lamun urang hayang nyawali kos kumaha sih wali Allah. Urang kan pasti ngabayangkeun wali Allah teh make tungket. Jubah. Serem, batuk. Atau urang ngabayangkeun wali Allah teh diuk bae di jero kuajiki la ilaha illallah la ilaha illallah. Lain kitu ngukur wali Allah mah, wali Allah teh aya di awak urang. Jiwa wali tersebut aya di awak urang, tinggal urang anu menilaina. Kapan urang jadi walina? Gampang, gampang. Pokona mah lamun urang manggih maksiat laju eureun, eta urang keur berjiwa wali. Aya cewek geulis, set lewat orang tegul, astagfirullahaladzim, teu karasa urang keur jadi wali. Hayu babaturan orang lewat keur kunaon mang, lalu bomong jeung wali mah. Nalika aya maksiat urang menghindar,
nalika aya mungkarat orang menghindar tekarasa tah pada saat harita itu orang keur berjiba waliyun min auliyaillah. Di sok urang ngarendeng ke jeung babaturan, urang keur ngarokok, set babaturan urang kada kunyam-kunyam. Rasem amat. Rokok kan. Urang toleransi mere ka babaturan nu keur hayang rokok, dibere urang kurang rokok, teu karasa urang keur jadi wali. Dicokot kumehna sabatang, mangga. Dicokot dua batang, mangga. Talokot tilu batang, tolol tamah jelema. Atuh menta mah ulah terus-terusan. Sakali cukup, dua kali, eh tilu kali malah deui tamah. Tuman itu lamun orang ngadengi ibadah ngadengi suara ibadah ayah ajan dek Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung terenyuh di hati orang aja Allahu Akbar, gegeran orang kacai kejebur mandi wudu beres wudu langsung ke kamar hes. Ngadeng ajan langsung orang sholat tak teka rasa orang teh sebetulnya kerji berjiwa waliyun min awliyailah jiwa orang numan dilain dimantakan tekudu heran hadis ngajaritakin ngadijabarkan ku para ulama Imam Sibli ngomongkin kullu mu'minin mu'minatin waliyun wal wawaliyatullah. Sakabeh jalma mukmin jeung mukminat mah kabeh ge wali-wali Allah. Iya. Wali di dia. Wali kabeh. Murid. Wali murid. Atau wali dekat. Bantakan masyaallah tabarakallah lazim. Urang lamun nyaritakeun dongeng Siti Rabiatul Adawiyah. Anu kamari kula alhamdulillah jarah kaditu ka Siti Rabi'atul Adawiyah. Didinya terpampang kelebihan-kelebihan kehebatan-kehebatan Siti Rabi'atul Adawiyah nu matak mahina diangkat jadi wali Allah. Apakah didinya tercatat bahwa Rabi'ah ahli puasa? Tidak. Apakah didinya tercatat bahwa Rabi'ah ahli tadarus? Henteu. Didinya apakah tercatat bahwa Rabi'ah ahli sholat? Tidak. Rabi'atul Adawiyah nu tercatat didinya diantarana selama rumah tangga kejeng salakina can pernah nunjuk kabenget salakina. Akur jeung pamajikan orang. Akur teh. Yana selama rumah tangga, can pernah nunjuk jeung kasalakina? Teu pernah. Kak, teu pernah. Pan pamajikan orang mah ya. Bapada urang nabai. Masyaallah. Asa teresep cantik nunjuk lempeng ka irung urang. Itu Rabi'atul Adawiyah. Kedua Siti Rabi'atul Adawiyah teh teu pernah calangap dihareupeun salakina sampai katingali lak-lakanana. Jadi lamun ngomong dihareupeun salaki tertunduk ngomongna lalahunan besin salaki sakit hati. Aya tahu. Bayangkin kurang Rabi'atul Adawiyah mengobrol ke jeung salakina mun bahasa lemes mah rek mam pangeunakeun ka salaki betul pak sanajan kurang uyah sanajan kurang lada nu hobi lada sanajan kurang asin nu hobi asin sanajan kurang medok nu beuki medok tapi ku bahasa mangga. Ih, ukur
ukuran-ukurannya. Sanajan cabai make siram, ngeunah karasana. Sanajan sambal make siram, lada ngeunah karasana. Pan urang mah kadang-kadang, ya Allah ya Rabbi, dahar ngeunah mah ngeunah. Rendang semur aya, tapi ku pamajikan disogana geura dahar ka. Masya Allah, kuat tamplok. Itulah Rabi'atul Adawiyah. Enteken didinya diceritakan dina manakibna, dina manakib Rabi'atul Adawiyah, begitu manehna nyuguhan salakina dengan penuh sopan santun, lajunawaran salakina supaya dahar, Allah ngutus malaikatna angkat jadi wali Allah. Cepet amat ieu. Entekan kurang boga pamajikan sok didik sana jadi wali. Sana jadi wali. Kak ngopi ulah gitu nawarana. Kuduki nawarana. Aa ngopi bukakin ku pamajikan. Bila perlu diangkat ke. Inum. Aing ngopi kulana ieu mah. Tayalah hadirin jamaah rahimakumullah, Rabi'atul Adawiyah. Laju kumaha salakina diimbangi kunu jadi salakina. Salakina lamun rek sare nanyakeun kana jadi pamajikanna. Cek salakina, neng kakak saberang ieu, saberang ieu boga rizki 2 dinar atawa 3 dinar. Lillahi ta'ala kula boga rizki ngan ukur sakitu dibikin kabeh kasiti Rabi'ah. Karena amal seperti kositu salakina diangkat jadi wali Allah. Tepernah salakina jajan lamun canawaran pamajikanana. Tepernah salakina nyimpen duit lamun tepernah kanyahuanku pamajikanana. Akur tante jeng salaki urang. Padahal masalah beli rokok atau bebe jaga pemajikan. Jika kadang-kadang kan lalaki egois, pemajikan bayi disalahkan. Jom boros aja lu, baso aja baso. Ulah gitu ke pemajikan, itu rokok beraduit. Betul bu? Tak kencang. Katakan dirinya panjang ceritakan, oh jangan ukur amal-amal seperti kosye nu dibebarkan di sisi makam Siti Rabi'ah. Katakan hadirin jamaah rahimahullah, dirinya ayat tulisan guru besar Baghdad di antara Imam Sibli, kullu mu'minin wa mu'minat sakabih jalma mu'min mu'minat, bisa menggapai jadi wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Pernah Siti Rabi'atul Adawiyah jerik jadi, salakina langsung datang. Kunaon ceri? Cek Siti Rabi'ah, saya perempuan kulai awewe awewe, anjen lalaki kahayang awewe jeng kahayang lalaki pasti berbeda. Maksudnya kunaon? Mungkin kakak pingin punya istri 2, 3, atau 4. Sampai detik ieu can aya takdir ti Allah. Saya sedih punya suami hanya beristri 1. Kunaon Allah tenakdirkeun anjeun beristri 2, 3, atau 4. Ayah tante pemajikan orang ngomong gitu. Malah gitu punya. Malah gitu. Ngomong. Kula setiap tersolat ngadoa ke gusti-gusti. Ya kula rumah tangga kejeng jadi salaki kesempat tahun-tahun. Unggal peting kula ditawaran. Unggal isuk ditawaran. Tapi tetap ke ayahnya salaki kula. Hanya beristri 1. Sedangkan kula nyawa tak lalaki mah. Hayang 2, hayang 3, hayang 4.
kunaon ku Gusti teu dicatetkeun takdirna. Gusti andai kata takdir itu bisa diperbaharui, tolong catatkan takdir untuk suamiku boga salaki dua atawa tilu atawa opat. Tak karena pamajikan ngadoa seperti kos itu, ku Allah langsung diangkat derajat. Set. Sehingga Robi'ah jadi wali sajakan. Coba orang omongan pamajikan. Kadia. Cah yang jadi wali teh. Masya Allah tabarakallah ajim. Ibadah gede ya, gajaran gede ya. Masya Allah tabarakallah ajim. Harum jadah jasa ya. Itulah. Nu diangkat sehingga mahina ender. Nama Robi'ah didinya dicatat bakal terkenang sampai yaumil kiamah. Bahkan konon katanya walaupun kaula doib, suatu saat nanti turun Imam Mahdi, nu salah satu dijarahan ku Imam Mahdi makam Robi'atul Adawiyah. Allahu Akbar. Imam Mahdi bakal jarah ke makam Robi'atul Adawiyah selain makam Siti Sukainah nu aya di Mesir. Kumaha jawaban salakina? Ngadenge pamajikan ngomong gitu. Salakina langsung ceuk, langsung ngadoa ka Gusti Allah. Gusti, andai kata takdir bisa diperbaharui, saya mohon takdir itu jangan diperbaharui. Saya hayang buka pamajikan hiji doang nu ieu. Kula embung buka dua, embung buka tilu, karena nu ieu sangat luar biasa menurut kula. Kira-kira salaki urang lamun ditawaran nyandung ngomong nak itu tong moal bu. Hata-hata belonnya sasalakina deui. Tayel. Nalika pamajikan membuka ruang, kusalaki ditutup. Nalika pamajikan tutup, kusalaki dibuka. Mentekan terjadi suatu anu sangat luar biasa antara Robi'atul Adawiyah kejeng nu jadi salaki. Nah, pan urang lamun kitu ngeunaheun jasa tah. Mun kitu ngeunaheun. Nalika salaki mere duit ka pamajikan, ku pamajikan, "Kak, kakak mungkin loba jasa ka butuh, kakak loba jasa ka perluan. Jang naon dibikin ka kula maningan di kantongan ku sorang." Sedap tuh kos itu. Sedap. Pan kadang-kadang pamajikan urang malin gitu. Duit di kantong eueuh. Ilah. Hadirin jamaah rahimakumullah. Matakan Kangjeng Nabi Daud alaihi salam. Dumadeus ya Gusti Allah. Hayangnya hoja lemah nupang bijaksanana. Cek Gusti Allah. Kebijaksanaan ayat di jiwa masing-masing. Sebab bagus lain karena bagus, jore lain karena jore, bagus bisa karena resep, jore karena teresep. Mantekan hadirin jamaah rahimakumullah, kurang bisa dibuktikan. Daging embe itu adalah daging pang bagus-bagus. Nanaona di atas daging-daging nu lain, dibandingkan daging sapi, dibandingkan daging onta, masih lebih bagus daging embe. Tapi jajal daging embe suguhkan kan udara tinggi. Sana jan direndang, sana jan disate, bakal kajirida jore. Goblok benda. Dek mahen aing gua. Itu Bang Din. Iya kan? Tapi sabalikna usam. Usam ya Allah ya Rabbi, makanan lezen. Eta usam dari Sabang sampai Merauke aya. Kula di Cilengok manggi usam. Kula di Jecing di Cilejet aya kene beta usam. Usam di mana-mana usam aya. Tapi karena orang beki, karena orang hobi, kendala kejeng awak orang, usam bakal kajile bagus. Uy, mantap. Mantap kan Mang Paru, ngomong gue, tenang, usam gedeng diayakin. Ulah tuh.
Hadirin jamaah rahimakumullah, umat Kanjeng Nabi umat pang afdolna, karena urang boga nabi, nabi pang afdol afdolna. Kejaga di akhirat nalika pemanggilan umat Kanjeng Nabi, maka umat Kanjeng Nabi bakal berduyun-duyun, karena nupang pertama na dihisab ku Gusti Allah, jeng pertama diasupkan ke sorga ku Gusti Allah adalah umat Kanjeng Nabi. Di saat berbondong-bondong orang Cilongok, orang SPT, cek Abah Uci mah SPT sepatan opat ya, biasanya nggak sajam ya, bener nggak sajam. Urang kelonjo berbondong-bondong, set ditonton urang ke umat Nabi Isa, ditonton urang ke umat Kanjeng Nabi Musa, ditonton urang ke umat Kanjeng Nabi Daud, jeng umat-umat Nabi nulainya. Tiba-tiba ayah salah satu umat nunjuk kaluhur, Gusti, kula ngayakinkan, saya yakin yakina bahwa Muhammad itu pang Abdul Abdul, tapi belum tentu umatna. Kula ridho, kula rela andai kata Muhammad didahulukan, tapi umat nama belum tentu lebih bagus daripada kami. Kulantaran ngajoakna luar biasa sehingga mengganggu ketentaman mahsyar, malaikat turun tangan. Ada apa Pak? Saya demo Pak. Demo kenapa? Saya enggak setuju nih kalau umat Muhammad seluruhnya sampai orang pelocok antri duluan. Cek malaikat, why? Arti itu bahasa Inggris dah. Kula kakawari ta, perjalanan luar negeri ayah bahasa Inggris ta. Why? Lamun white tetap putih, mun black hidden, eat dahar, drink minum, egg dog. Ditanya aku kaki ke malaikat, ti umat mana anjin? Kula umat Daud alaihi salam. Kula ker waktu di alam dunia pernah ngahotamkan zabur, musok itu luar biasa poharana. Bahkan kula lain ngahotamkan doang, hampir talar seluruh jabur. Tapi kula kunaon antrian jauh lebih belakang, sementara umat Kanjeng Nabi mungkin ayanu tetalar Quran, bahkan tetalar kulhu-kulhu acan. Itu adil, enggak adil. Akhirnya malaikat bebejaka Gusti Allah, Gusti, ayat usulan, ayat induksi ti umat Nabi Daud alaihi salam manehna tidak setuju, andai kata umat Muhammad qabih dalam antrian pertama. Mun kitu mah nabina, mun kitu mah walina, mun kitu mah solihina nu diheulakeun, kula narima. Tapi aik secara keseluruhan mah kula teu narima. Cek Allah, tewak bae hiji jelema umat Muhammad, terserah nyana. Begitu ditewak, set, urang pelonjok. Apa ini? Kaget, diseret. Sahangaran Sarkuna, alamat Plonco, Presiden Jokowi. C
cek umat Nabi Daud. Teh, teteh ilu antri, iya dong. Teteh kunaon ilu antri, karena kula umat Nabi Muhammad. Oh, sewaktu di alam dunia, apakah teteh hatam Al-Quran, talar Al-Quran? Tidak. Ker waktu di dunia, apakah teteh ahli tahajud? Henteu. Osok duha tilok. Salat, ai salat no osok. Salat ai belang-belang ge jeung kodok-kodok ge osok. Cek umat Nabi Daud. Kula ahli ahli salat ti beting, kula ahli salat isuk-isuk, kula ahli salat ti berang, bahkan kula sering menghatamkeun zabur. Teteh mesti na izin ilu lempang ke jeung rombongan anu ti heula, sementara kami jelema-jelema anu luar biasa encan ngantri. Cek nu awewe umat Kanjeng Rasul urang peloncok kieu mah. Kieu dengekeun. Di umat Nabi Daud mah jadi pamajikan eta babari jasa. Babari. Di umat Nabi Muhammad mah hese jasa. Di umat Nabi Daud ngomong kasalaki bebas. Nyebut ngaran mun ngaranna Junet Ned. Mun umatna ngaranna salakina Supri Pri. Mun salakina ngaranna Udin Din. Bebas. Di umat Muhammad itu tidak boleh. Cek umat Nabi Daud non hesena kos gitu. Sapiran nyebut kos itu, masya Allah tabarakal hajim. Ulah anjin nganggap teh hese. Pedah nyebut kakak, nyebut aa, nyebut emas, nyebut abang. Emang teh hese teh nyebut kos itu. Hese. Kasa lagi. Kok hese? Awewe daik nyebut aa ge kana jadi salaki mun pulus na kuat. Betul? Lamun urang sering mere duit ka pamajikan, pamajikan ge bakal lemes letana. Akang, bila perlu Kakang Prabu. Tapi nalika puga salaki bualangsak susah mualarat tilok bere duit diteken ku agama teu meunang nyebut ngaran Allahu Akbar. Tuh. Ulah wae ngomongkeun salat umat Muhammad, ngomongkeun aa na bagi moal sakandik. Nggih. Emangna kumaha kitu? Kula sering jengkel ka salaki. Jengkel lain lalagan. Ku jengkel-jengkel na kula teu tahajud. Kula teu duha, kula teu maca Quran, tapi nahan ka salaki teu pernah nyebut ngaran. Coba ayeuna buka rekaman umat Nabi Daud. Masyaallah, begitu dibuka rekaman umat Nabi Daud ka salaki. Ned. Din. Supri. Kos kitu ge lain lalagan ibadah. Sedengkeun sakumaha dina tarbiyatun jauh-jauh disebutkeun, andai kata seorang istri nyebutkeun suatu anu maka matak pibungaheun kana jadi salakina, kafa, cukup, cukup jang mareuman seuneu neraka.
Mantekan melalui haul ieu urang tingkatkeun amal. Urang ulah waka ngomongkeun salat, ulah waka ngomongkeun puasa, ulah waka ngomongkeun tadarus, eta bae tak urang amalkeun. Kasalaki apa sih nu dipake ka resep ku salaki? Kumis, omongkeun kumis. Bang kumis, Allahu Akbar. Ngan ukur ngomong kos itu ku Allah dicatat ibadah. Salakina kuru. Kuru. Sebut mahina dengan sebutan anu sangat indah. Wahai gantar. Ya Allah ya Rabbi, hadir jamaah rahimah. Umat Kanjeng Nabi dahulu sampai manggut-manggut gitu. Nah, guys. Tek umat Nabi dahulu ke malaikat, tuan malaikat punten ya. Kula salah newak. Kula embung ngobrol jeung awewe di mamana ge moal aya nu menang ngobrol jeung Bikang mah. Moal ternyata Bikang ti jaman Nabi Daud sampai jaman Nabi Muhammad paling terngomong jasa. Kula embung lieur ngobrol jeung Bikang mah. Kula hayang ngobrol ke jeung lalaki. Maka awewe tersebut dipulangkeun newak lalaki. Keur santai begini ngantri nen orang pelancong ya la laguana sok gitu padahal menyukai neraka nya moal pokoknya ngantri baheulanan ditewak siapa ini malaikat kenapa newak saya dicampur jeung sepatan ya karena aya umat Nabi Daud aya ngobrol. Ngobrol naon? Tane. Pembebasan. Iya. Pokoknya aya ngobrol. Dibawa 5 batang ge. Begitu ngobrol umat Nabi Muhammad, ya anjen islu ngantri, betul. Naon amal anjen selama di alam dunia? Amal saya biasa-biasa aja. Kula tukang tangkuran, tukang maca Taurat, kula tukang sholat di peting, kula tukang sholat di berang. Tapi kula ilu antri belakangan. Anjen boga amal biasa-biasa baik, tewajar ilu antri. Wuih, gak bisa begitu. Kula ieu tatangga kiai. Jangan macam-macam. Oh, berarti anjeun bisa ngaji? Henteu. Aing ngaji mah teu bisa. Mun tatangga. Oh, berarti maneh sok talim ilmu ngaji ka majelis kiai? Henteu. Tilok. Berarti anjeun durjana? Tidak. Yeah. Kula jadi tatangga kiai, jadi tatangga kiai teh berat lain lalagaan. Cek umat Nabi Daud lebah mana beratna? Kulanya ho di zaman Nabi Daud mah tidak perlu ada tata krama kanu jadi mualim. Hitut diharapkan kiai di zaman Nabi Daud bebas. Hitut, tut boleh. Dahar jeung kiai bebas. Nyomot pangheulana, bahkan nyokot kadaharan harapkan kiai boleh. Di umat Nabi Muhammad tidak boleh. Bahkan nyeleukeun kadaharan nu hareupeun kiai hukumna makruh. Kiai disuguhan bakakak. Ai urang disuguhan lauk asin. Kiceup. Makruh. Sanajan dia gak ada boga perasaan sarua pada manusia tetap makruh. Ndak boleh. Komo sampai urang menta mah punten kiai aduh masalah yang pipingna. Mah.
kemenang dijadikan saksi gila bakwas gitu. Ya Allah ya Rabbi, nu terlebih berat deui kula iye hobi musik. Karena jadi tetangga kiai kula nahan tina musik. Kula iye hobi ngabuka aurat pakai celana pendek. Karena menjaga wibawa kiai kula pakai celana anu menutup aurat. Lamun kiai keluar kula sopan, padahal macengkel kiai. Masya Allah, puting datang mau berkat sabakul, sabakul, sabakul kajelu bakal kakak nawaran tilo ke kula. Tapi kula hormat biasa kiai. Nah, cek umat Nabi Daud, ala timang kos itu. Ih, ulah dikira kos itu teberat lain lalaga. Lain lalaga, dok, no hobi musik, biasa takkan duk, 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 duk. Karena menghargai kiai. Tailah hadirin jamaah rahimakumullah, mantekan orang untung tinggal di hiji daerah nuloba kiai, nuloba ustad. Cukup jang asup ka sorga asal jadi tetangga kita kudu ngaji. Kudu ngaji asal jadi tetangga baik. Masya Allah tabarakul hajib. Bahkan kula pernah ningali ningali ayah hiji kotoran di hareupeun imah kiai. Kukula dicokot kotoranana tersebut lantaran sebagai masyarakat nyele di imah kiai ayah kotoran henteu kumanehna dicokot itu bakal jadi mamalang ke di akhiratna. Sebab baitul ulama huwa masjid. Imah seorang kiai adalah hukumna masjid. Karena tempat imah kiai dipakai tempat ibadah. Apa bedana kejeng hukum masjid? Walaupun itu koedah-koedah supi. Kula sering biasa nyokotai kotok di imah kiai. Sedangkan di umat Nabi Daud mah bebas. Ayatai kebo dari penimah kiai. Tadi cokot kajen. Oh masalah. Sahakia anjin kihotip anjin bisa baik ngaku-ngaku kukula dipanggil kihotipnya silahkan dipanggil Abah Haji Hotip kesini dong. Datang Abah Haji Hotip. Baji bener iya tetangga Abah Haji sanya ih tetangga ya. Poho aja poho wajar Abah Haji pan geus kolot pasok poho wajar iya tetangga teh tetangga. Oh iya bener apa umur aing poho aja telak mere duit jak aing. Ditanyalah ku umat Nabi Daud bener iya tetangga anjin bener bener anjin boga iya tetangga selama main tetangga kejeng anjin nah hormat ke anjin. Cek Abah Haji ya Allah ya Rabbi. Manehna mah lamun kula lembang keur diuk hudang. Lamun manehna keur teu sopan aya kula langsung sopan. Lamun manehna keur teu hormat datang kula langsung hormat tegak gerak. Yakin seperti kos itu? Yakin. Sedengkeun geus jelas hurmatul alim jelema anu ngamurnakeun seorang kiai istau jabal jannah maka ngahakana surga Allah subhanahu wa ta'ala. Mantekan hadirin jamaah rahimakumullah di urang loba imah kiai loba ustad hormati lamun lewat. Mantekan kula masuk gelita tentara teh tentaranya tentara lamun lewat ka hareupeun komandan imah komandan atawa aya komandan lewat. Iya, ngan urang mah ai kaki mah teu kudu kecap tentara. Pahili jeung aing. Geus urang mah melalui roh, melalui batin, melalui hati hormati seorang alim itu cukup untuk
tiket masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan orang calik di dieu dinararaga ngaikeun haul di dieu, termasuk ngamulyakeun guru urang jeung urang doakeun di mudah-mudahan guru urang aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jeung urang doakeun ieu pesantren, doakeun ieu majlis talim terus ditambah kabarokahan ku Allah Subhanahu wa taala, sehingga urang engke di ditu aya di bawah payung-payung pesantren ulama-ulama Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sakitu nu kafihatur sateacan ditutup ku salam urang adoa heula babarengan. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa zurriyatina wa masjidina wa ribatina wa madrasatina wa kulli syai'in a'taitana birahmatika ya arhamar rahimin. Salli wa sallim ala jamil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.